Bebenangan jukut, alhamdulillah rarejo jang kuda mah. Ngan seungah ku barang bawaanna euy, euweuh motor si Granong mogok kamari gara-gara budak jamret. Hah, teu gebrus ka sawah. Jamret teu beunang. Hah. Tuh, ampeg ieu euy. Si Granong mogok di bengkel motor. Teh geus beres teh acan. Huh. Ripuh kieu ari euweuh motor teh euy. Aing mah berat kieu ku bebeunangan anak euweuh motor. Ah. Tuh geus me-mean deui wae. Oh, mangke tuh. Doma boga penyakit mah, doma mah lah. Hah. Hah, euy. Ripuh kieu euy. Hah? Naon? Geus ngarit nah euy. Ripuh euweuh motor mah. Berat nanggu jukut. Nginjem. Gawean teh nginjem we sia mah. Euweuh motor lagi kitu keur di bengkel kamari aing labuh ti gebrus ka sawah. Wah. Cuma kewa sidik di sawah aing teh udah jamret. Bengkel mana? Eta bengkel Indra di AJM motor. Oh geus we kieu mete era teuing mah nya urang. Kumaha? Motor kurang omean. Urang nginjem, urang yang dek apel. Anjing, geus saya gebleg duit. Eh atuh. Eh atuh panen. Panen ah biasana ge. Panen ah panen naon jeung make ladang nipu, Bang. Panen tomat, buat sayur. Lohong boga buih. Geus we atuh kieu anu mah nya. Naon? Nginjem motor. Di kurang di omean. Dek apel heula ke sore. Heuh atuh sok we. Heula kebon bisa teh kaburu. Heuh, ayo boga duit mah sia. Siap. Ari sia mah hareupeun awewe Hotman Paris, ari hareupeun aing miris. Oh, nuhun motor di Bang mayarkeun teh ngeureun. Goblok. Oh, atuh sok we komean ku maneh ngarasa kalian aya inyumun jeung apel. A few moments later. Ah. Mana? Atos beres tahun wae motor nu abi teh gantian ah. Hancur nah wae. Sakitu euy, terus naon wae? Oh, Pak, papangna mah euy. Geus we ah, ayeuna mah kieu nya pangagantikeun we kabeh pokona mah sayang nyawa motor hayang tarik we. Satarik sakumaha nah? Hayang tarik yang bisa nyusun tos bagai jeung batu. Percuma nah satarik-tarik na motor, ari itu nah nu geus euweuh rasa mah. Oh, pan ah ieu teruslah mengejar. Sudah tertinggal dan buktikan bahwa aku itu bukan sperm produk gagal. Geus we ayeuna mah kieu kumaha nya. Nah, abi dia geus ka Mang Boya. Ya. Injem itu we motor Mang Boya di si Granong nya. Geus we beja Ya. rek apel. Oke, siap. Ieu nya. Yo. Baik motor GGA, penting mah apel, ayeuna mah apel, apel lah. Berangkat. A few inches later. Ieu teh nungguan barudak anjing areueuh kamarana. Kolak nongkrong di darieu anjing. Aing dipelak di dieu. Areueuh. Anjing geus tanah. Ah, anjing tengah lieu cenana. Anjing aya budak bos sayur euy. Aing beurik anjing karena motor sanana. Aduh, nganaheun kieu tiis anjing. Tiis teh sorangan oh batur. Yang ya ngerabak segala di beuteung teh. Yang modal ieu mah doraka dinu tadi ngalabuah. Modal heula ah. Mabok si Arabing maneh. Elang tomat teu kaimakeun. Mana duitna maneh? Anjing aing mah. Apel teh jadi-jadi di udah gunung gelo anjing. Ah, duit beak, tomat eueuh. Duh, anjing. Ini kakak kabur anjing si Nana teh ah aing mah. Biar kebenaran euy cuka. No, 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 no. Awas, awas. Anjing, teh aing keur modol goblok sia. Anjing. Oh, siapa tara nemu Facebook, muncul Facebook itu Jeung gitu. nawar ke ieu mah hayang hayang miluan tapi nawar si anjing. Yang geus we nawar mah kieu kupaknya Oh. nya. Anjing. Weh, di celana pelanggaran weh. Celana di celana. Cepat celana. Mau balik ah. Enggak saya nama kuku mah, kuku mah kabeh kuku mah. Kuku mah tak hanyut. Kebenaran aya cukang.